Putra Anu Mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badhe neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Ieu dongeng karangan Koswara, ayeuna teh para mitra nincak bagian ka sabaraha mitra? Apal sedana ge. Bagian ka 11. Mitra Anu Mulia, urang tuna heula ka aya juragan dula jeung saurang mojang. Tetela keur silih simeuh ku kadedeuh, bari tiinget kana dosa jeung kasalahan. Kocapkeun para mitra sukma dina leumpangna bali ka lembur tas nepungan juragan dula sakula warga. Estu leuleus lungse, taya sumanget. Leumpang mineng runa grandeg sakapeungreg eureun, terus diuk sisi jalan dina batu atawa dina luhureun tungguel tangkal kai. Lila ngahuleng bari ngalamun, ngahuleng mikiran nasib diri kadar awak betis sangka, juragan dulah jeng bumi witeh tidoa. Tesa tuju munboga minantu kadirina, padahal apan manehna jeng Neng Yanti teges janji, bakal silih pika cinta, silih pika dedeh kabuktian anabet ayah panghalang. Kerdirina tugenah pohara kitu kumaha kia kumaha. Mun terus maksa ngayakin hubungan karunya ka Neng Yanti, sabab Neng Yanti tangtu bakal dibenduan ku kolotna. Moa-boa bakal diusir sedengkir sukma. Papada tulus oge ngahiji laki rabi. Jeng Neng Yanti hayang aya dina kasaluyuan. Juragan dulah jeng bumi. Hari ngantep Neng Yanti karunya deui. Lantaran sukma yakin kaya Neng Yanti oge moa jauh tidirina. Bakal sama gahate bakal rungsing pikir ngingetkeun. Dirina apa naker kana kaya Neng Yanti gede duriat ka dirina. Kamanehna maksudna. Najan loba bari eureun-eureunan. Lajan loba eureunna maksudna. Lajan loba eureun najan leumpang sahayuna. Bari jeung rarampeolan sigarek sabru brueun labu. Sukma teu burung anyog ka imahna bari dina kaayaan salamet. Datangna geuk diuk dina golodog semununah nae. Ngageberan awak nu jibruk ku kesang, digeberan ku bajuna nu bieu dilakan. Indung bapana ting torojo ti jero imah muru kanu jadi anak. Tak disangkaan Bahdira yang jadi anak sigana. Sarua nasibna jeng diri manehna kamari. Tangtu ngalaman tu genah ngalaman kajadian umatak nyeri. Di imahna juragan dula. Beda jeng ambu, lain deui ngarasa heran amu eme. Nempok nu jadi anak, sadatangna betruha rahu. Bari ngalaan baju tur katempo kawas nu jararauh paninengan. Tetepan kosong ngolongpong kajauhna. Bari inung bapana, geus aya gigireuna teh teu ieu direret-reret acan. Sukma. Sukma. Ceuk Bahdira jeung Ambu Eme. Nyarita bari Ambu Eme nyekelan kana pupeuteuyan leungeun anakna. Syukur Sukma geus datang di daguan tita tadi. Kumaha teh geuning meni lila? Meni geburit geuning. Terus ka mana atuh Ujang teh? Nyarita kitu Ambu Eme mah bari ditapuk ka salempang sok sieun kumaha onam ngeuna anu jadi anak. Kumaha Sukma di ditu teh? Araya juragan dulah sareng garawana. Bahdira tumanya bari neuteup kana jadi anak parawargi sadaya. Sukma anger neuteup kosong kajauhna. Kebat ka pasir nunang cawing kalereun lembur Ciulur.
omongan inung bapana asa hawar-hawarna keur kadengina kumaneh. Nu teteh lama, katugemah jeung kanyeri masih ngancik natungtung hate. Omongan-omongan juragan dulah jeung Bumimi masih keneh ting hari yang kadenge kumaneh. Nyakitu dibeungeut buah hatena nuju uci mata. Ku nu katempo kalebuh dina katunggaraan, ngalangkang tuluy dina sawangan. Mun kongang mah hayang nyiksa ka juragan dulah, hayang nampiling ka Bumimi, tuluy dirina rek dibawa kabur. Neng, arek mawa kabur Neng Janti. Tapi asa leupas dina lilingeran mun dirina kudu milampah kitu. Najan kumaha dina laksana ngahiji jeung Neng Janti keur sukma, hayang ku jalan nulantip, hayang ku jalan silih pika cinta bari aya dina karidoan indung jeung bapa. Sukma kunaon datang-datang anggur ngahuleng geuninganan kalah ka ngalamun kitu? Heeh, kumaha hasil? Hasil di dieu teh kumaha hasilna? Hah? Diterima atawa henteu lamaran hidup teh anaking? Teu teuing, pokna Sukma. Tiba ngagerendeng bari anger teu ngareret ka indung bapana. Nyarita kawas ditujukeun ka dirina pribadi. Ambu emeh jeung Bahdira silih reret geus kitu pok ambu emeh ngomong. Tumanya kanu jadi anak. Teng teingan kumaha ya Sukma? Teng teingan ku. Kusaha. Abah guge. Nah gitu. Abah ngabohong, abah mah teu terus terang. Ngerahkeun. Sukma ngarahu. Narik napas panjang, terus nungkup beungeutna ku dua dampaleung. Rarasaan asa jararauh paniningan asa sumpek rarasaan Sukma harita. Amu emeh neuteup salila-lila ka Bahdira. Sedeng Bahdira narima paneuteup tinu jadi pamajikan bangun anu nganahana. Balieur miceun beungeut ka kenca. Bet asa era oge diteuteup bea kadae ku pamajikan. Rumasa memang dirina geus ngabohong kanu jadi anak. Sukma. Aya naon Sukma? Amu emeh nalika wa Sukma. Naon sababna hidup make nyangka ka Abah yan Abah ngabohong teh sok caritakeun aya naon iteh. Nya majarkeun juragan dulah bageur majarkeun juragan dulah sareng Bumimi nampi kana lamaran urang atuhun boga minantu ka abdi ari kenyataan mah sulayan hakar tina diharepkeun ku Sukma. Lah nya kitu we teh atuh malah Sukma dumareuda nyaritan. Ari kitu na kumaha nu kaalaman ku hidup teh atuh jang. Nya ibu na bapa na Neng Janti teh satuju boga minantu ka abdi teh. Malah datang ka ditu disampakeun ku budi pamulu nu nganung ka amak jeung ka keuheul. Abdi dicarekan disia-sia diusir. Cenakna mah nu ngaran Sukma teh hareupeun juragan dulah mah jeung Bumimi geus eueuh ajeuna deui. Eleuh-eleuh nabet kitu geuning abahna. Nah tu kumpet kitu. Ambu emeh nyereng ka Bahdira. Tenang. Ulawa ka amak-amakan. Tenang. Tenang-tenang kumaha, nah tega kidul jadi anak, diacarekan ku dengen-dengen. Nah resep itu si Ujang disia-sia diusir ku batur. Naon sababna tu abah bet ngabohong, sababna make teu terus terang kanu jadi anak. Ambu emeh ngegebi-gebi gelengin Bahdira nyarita meni nerewes-nerewes. Norostos lir kacang ningang kajang telin bobodoan. Nya padahamun abah ngabejakeun maka ayan juragan dula sanyana. Yen manih neti doa boga minantu kapantar abdi. Abdi ge moal naon atuh ngareun moal ka ditu. Ari mah duh teu sangka bakal kieu kajadianna. Teu sangka nasib Sukma teh bakal mangiwiwirang di kolong catang. Meunang katunggaraan tay haingana. Abahna cing jawab atuh naon sababna abahna make teu terus terang make ngabohong. Tuh di jero ngobrolna atuh sok ambu. Kuat mah nya kudu bari-ari omong di tepas era atuh kudu ngaliliwat. Kuniang Bahdira cengkat dina diukna. Kalacak naik kana tepas. Kata pasup ka jero ima. Ningalkeun ambu emeh jeung Sukma nu masih kene dariuk dina golodog awi. Nyamun teu ngingetkeun ka Neng Janti mah lah. Meni hayang ngawarah we ka juragan dula. Lah, jelema lebokeun teh telo tah si kurang ajar teh. Asana pantes dipayahan teh jelema gede hulu kitu mah. Kumangke asa aing pangbeungharna we asa aing sagala boga. Ngahina pisan ka jelema kokoro pantar urang teh. Teu ngarasakeun pada anakna pohara bogoheunana ka Sukma teh, Ma. Nyaksian anu jadi anak nyarita harita. Keur ambu emeh mah lain deui ngarasa watir. Langkaning boga anak ngan hiji-hijina. Kaparengan ayeuna beger mungaran puguh katempona ge nu jadi anak teh.
ngan kaninjian ti hahadeanana. Kanyataanana betul bisa tujuan ku inung bapana. Sugana para mitra puguh we rarasaan amu emeh asa kiamat nya-nya. Nyahina ka anakna sarua jeung nyahina ka manehna. Nyisia ka anakna sarua jeung nyarekan ka dirina. Kitu nu karasa ku amu emeh, kanyeri anak kanyeri manehna. Katugeunah anak oge katugeunah manehanana. Karunya we kaneng Yanti mah lah. Sukma kadenge ngomongna lalauna naker. Karunya kumaha atuh Sukma? Amu emeh api-api cacan ngarti kamana loyogna omongan jadi anak. Nyaning Yanti tangtu kiamat hatena ama. Sabab Neng Yanti teh kaabdi kantor sasauran yen moal kawin saumur hirup oge. Bacan teu tulus ka abdi. Malancena mah kajeunna paeh ngora kene. Bacan teu laksana ka Kang Sukma. Dedeh teh Yanti panutan akang. Teu sangka haripun urang teh aya jurang nu nangtawi. Aya cadas nu ngajegir tur hese di sorangna ku akang. Sabar atuh anak king, sabar teu salawasna ngabulungbung, teu salawasna rata jeung datar jalan sorangan urang teh yeuh. Antara harepan jeung kanyataan teh aya keneh jurang anu ku urang kudu diramah. Ujang, lain ge hirup mun taya cocoba jeung taya dodoja mah tuh, taya halangan harunganana, palebah dinya seunina kahirupan teh. Tinggal kumaha urangna? Nah bisa nyang hareupanana atawa moal? Yuh urang kajero barina ge abah hidap ngadaguan. Amu emeh ngajak kajero imah ka Sukma. Tapi najana amu emeh geus cengkatina diukna Sukma anger diuk bangun anu wegah rek ingkah. Tah, hoream. Nah, kitu make hoream. Hoream emang lah, sok emang kajero kajero. Sukma rek di dieu lah, tepis. Itu gerayu atuh ka jero, urang badami di jero, kudu kumahana, urang obrol ke jeung abah hideup, yuk Sukma. Hoream lah, sok ngobrol jeung abah lah, amul lah. Tas ngomong kitu Sukma cengkatina diukna, jero turun ka buruan. Leos lempang ningalkeun inungna, ngajanteng deukeuteun golodong. Sukma kebat lempang ka kulonkeun, duka rekamana. Geus karuhan Sukma ngaleos mah teu bebeja kamana-kamanana. Cat amu eme hanyat katepas. Sup ka jero imah nyampeurkeun jadi salaki. Kasampak bahdira keur diuk ngarane kana bilik kamar bari ngalepus urun padudan. Mana Sukma? Kala ngaleos ka kulonkeun teh ngareka mana cenah da teu beweja atuh. Ceuk ambu emeh bari gek diuk kareupeun bahdira. Yeh, budak ti diajak bajami sabener-bener ngadon eueuh. Amekeun meureun pan abahna ngabohong ka manehna. Kunaon atuh betetur-tur terus terang kana jadi anak teh yeuh abahna? Oh, manehna mun kami poe kamari nyaritakeun terus terang ka ayan diri tuh. Nyaritakeun terus terang sakur nu kaalaman ku kami Sukma teh can punggung percayaeun kitu. Naha kitu? Apanan percayaeun pisan kana omongan Neng Yanti Sukma teh. Yen sepuhna Neng Yanti bageur, sepuh Neng Yanti ngarep-ngarep kedatangan Sukma kitu. Apanan ceuk Neng Yanti teh? Sasat gede harepan keur Sukma. Mundurina bakal diterima, bakal disatujuan pikeun minantu Juragandula. Tapi ku ayana abah ngabohong kana jadi anak tungtungan jadi anak ngalamun. Ngalaman katugena, mangih kanyeri, disia-sia, diusir, dihina basa, wah. Pokona mah kasawang we ku ambu oge. Juragandula yakin meureun meuli bentik-bentik we curukna nu matak nyeri kana hate. Kedai ngarah adil, kalemna keur ngomongna. Ngarah adil. Ngara adil dengan adil kumari, abahna teu ngarti. Ambu emak, ambu emeh kerum. Oh, ngara adil we aduna. Supaya nu ngalaman nyeri teh, nu ngalaman tugeunah teh ulah kami wae. Tapi Sukma ge kudu ngarasakeun. Adi kitu mah manehna ngalaman ku dirina sorangan, karasaeun kanyataan nu sabenerna. Ngalaman kajadian nu sanyana. Jadi, naon jadi? Bahdira anggur malikeun omongan bari ngarenyu kawas nunahan pisirie. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso ngaso.
mitra sadaya, harita amu emeh tuluy nyarita. Tuh gerang adon ngarenyu, kawas numangih lucu enya. Amu emeh bangunu ke. Oh, atulah terapu, gua hari nyarita deh, bebakuna deh. Maka cepugu segala, kemana wain nanya teh cepugunya? Nya, jadi teh jadi kumaha. Oh, jadi abah teh di situ teh mangikan nyeri. Nya. Dicarekan. Benar. Saru ada di esir. Gue nyeri kami teh sabenerna nama. Kakara umur-umuran dihina ku jelema. Dicarekan ku batur tapi deh kami ngupahan maneh ye manehna. Ngawayanakeun. Ngingetkeun yang diri urang mah sisip diri. Rumah sa taya kaboga, rumah sa diri eueuh teh nyaon batur. Cacakan lamun kami beunghar mah bro di juru bro di panto ngalaya di tengah imah. Mun kayan urang siga juragan ulah, ulah. Meureun reaketan reaketon meureun kami teh moal dihina meureun kami teh dirawu di pangku juragan ulah jeung juru juag mimi bakal daekeun bebesanan jeung urang meureun dasar nasib urang menyan nyari jelema sok tarasa dar kana kaayaan kumangkeuh teuing ku kabeungharan agul ku payung butuh padahal hirup di dunya mah tara aya nu lana padahal hirup di dunya mah tara aya nu langeng dina hiji martabat. Sok aya we atuh naik turunna. Karunya teuing atuh abahna. Abahna bet ngalaman nasib saperti kitu, ngalaman kajadian dicarekan ku batur sagala. Matak nasib. Kami mah tuh dati mamehna ge geus beda rasaan ya abahna. Asa jauh tanah ka langit, pantar juragan dula. Nu katempona jalma agul ku payung butut dia doaeun kasih ujang. Jeung deui heueuh mun urang rek bebesanan jeung manehna. Sarua we jeung tanah ka langit aya paribasa apit ngeundeuk-ngeundeuk pasir jog-jog neuri buah loa cecenet maneh kiara tah kitu abahna tuh nyakeun bae lah nyakeun nyacapkeun ka panasaran jadi anak teu naon-naon kami maksakeun ieu kanyataanna teh kitu geuni memang teu sulaya tina sangkaan samemehna nya kitu si ujang oge pan ngarasakeun jeung nyaksian ku sorangan ngalaman ku sorangan kajadian nu sabenerna. Balik kanan muntibang di bejaan wungkul ku kami, be. Tak cantang ku percayaan majar we meren kami jijinan. Majar we ngke kami tete satuju. Manehna ayak harap kaning yandi. Kumaha tu hari geskia abahna? Oh, nyata ku kumaha ada geskia kenyataan anak. Iwati urang kudu ngababarah nu jadi anak. Iwati urang kudu bisa mere sumanget kanu jadi anak. Supaya manehna te kalabuh dina sagara katunggalaan. Mengeslah kami mereka cai hulai deh. Geus murid geuning teh. Keneh sumama, da beureun ge balik deui. Jumbah diranang tung tuluy ka dapur nyokot anuk jeung sabun. Kebat ka pancuran, kalireun lembur rek mandi puguh harita wanci geus nyedak kamaki. Hari ambu emeh geus karuhan salakina init mah ka pancuran. Leos manehna ge ka dapur rek nyangu jeung ngasakeun deungeuna. Lumayan aya nu mere lauk asin tibah omo keur deungeuna. Para wargi anu mulia, hirup di dunya kaayaan papasangan. Aya beurang jeung peuting awewe jeung lalaki. Atuh para mitra atos jeung jaya. Malah teu karasa ngarayapna waktu. Wanci isa geus kaliwat. Najan kaayaan geus peuting Neng Yanti tetep ngerem maneh, ceurik ngadinggiu. Malah sakapeung nu kadenge ukur eurih-eurihkeun bungkul. Sakapeung leus teu kadenge puguh we. Hal ieu ngajadikeun rasa watir keur bumi. Watir ku kaya nu jadi anak balas mikiran sukma. Lantaran hayang laksana ka sukma nepi ka ayeuna nincak peuting katilu, Yanti angger embung kaluar ti jero kamar. Da kajen teuing ngagugulung ka tunggaraan, kajen teuing hujan cimata batan kudu daek kacep buldan. Bumimi nu kiwari di imah ngan sorangan. Asa cuang cieung aya nu jadi anak. Da apanan eueuh hareupeunana. Kahalangan ku tembok kamar, nunya kamah diri bumi miharita. Asa teu betah aya di imah. Aya di imah cuang ciung di patengahan ngan sorangan. Katanah kesal tungtung namah ngelepuh seudun. Asbak menigus pinuh para mitra. Harita teh udud samiang najura gandula. Tadi tiberang tug nepi ka ayeuna geus beak dua bungkus. Naroko teu eureun-eureun ngebual terus kawas kareta api. Ieu mah istri nu ngaroko teh di para wargi sadaya aya deui. Aduh, padahal nyesep teh para mitra eta teh naon da
pokoknya malah antara kesehatan sarang rokok teh patula patalina gitu. Dibandingkan jenah para mitra sadaya, anu ngaroko sarang nuteu ngaroko para mitra sehat kene nuteu ngaroko. Memang leres para mitra, teu aya jalmi nu maot keur ngaroko mah teu aya cenah. Nurutkeun nanti, nurutkeun statistik teu aya jalmi nu maot keur ngaroko gitu. Teu aya cenah para mitra jalmi maot keur ngaroko. Tapi sok sanaos kitu tapi jalmi keur olahraga aya nu maot cenah gitu. Contohna keur main tenis, keur main badminton aya. Margi saeupeun apa. Hayu keur ngaroko nu maot mah teu aya ngan saatos ngaroko. Eta para mitra umur ngurangan. Aduh, mangga bahan lenyepan. Nyangakeun bade ngaroko, bade henteu nyangakeun para wagi sadaya. Mung langkung sae henteu ngaroko, langkung sae. Mangga urang teraskeun. Sajroning diuk dina korsi sorangan, taya nu maturan, bari ngelepus udud hate bumimi teureureureuh baceo. Kamana leosna, ari salaki aing bet leos, weuh bebejare kamana-kamana. Jeung deka ya mah si aki-aki teh katempona siga nu teu betah ngajedog di imah geuning. Padahal sakumna mah cicing di dieu. Teu kudu luas leos da heleran aya nu nguruskeun sawah kebon aya nu nguruskeun. Jeung eta ayeuna mah aki-aki teh make jeung resep dangdan babarenyen, resep ngaluis. Moal kitu boga leun pamajikan mah. Sakurang-kurangna boga di kabogoh meureun. Moal siga na sahalan boga leun ka aki-aki pantaras laki aing. Sigana mah ngabang merangkeun ka pusing meureun pedah jan ti keukeuh wae teu nurut meureun. Bumimi baceo jeroeun hatena. Inget ka juragan dula. Da memang nepi ka harita kacang aya balik, kacang aya datang. Naso heula para mitra naso. Ya geus peuting geus pukul 8 pisan keneh datang. Areuh kitu Ceu Patimah jeung Mang Subrata teh. Atawa rek nyenong di ditu meureun mah nyalah Mang Emet nyenong di Bandung deui. Teu inget kana pagawajiban deui. Keukeuh di kandulah mah nyang ngarepkeun jadi anak kareng laksana kawin ka Cet Buldang. Teu ngaragap hate nu jadi anak padahal keur aing mah. Teu tega ari nyaksian nu jadi anak cara ayeuna mah kana nyerian alatan. Hayang laksana ka sukma mung dikawinkeun ka Cet Buldang. Keur kitu aing ngetrok tilu kali kana panto tepat. Di luar lamunan bumi harita buyar. Basa ku batret ka hareup kebat ka palebah tepat di buluan poek mongkleng puguh can aya listrik harita di lembur bawakan peundeuy teh. Saha? Bumi itu manyang ngahaja sorana tari. Aing mobil sedan para mitra teu kuat meuli diesel-diesel acan jeung aya listrik. Tunggu ke desa, aduh para mitra. Hanya mobil sedan itu malah ke listrik. Aduh, nanya orang teras. Ambil ganju. Tembangan uti luar. Yang emet, teteh?
dia ngayakinkan. Najan nyaman na apalah karena suara bujang. Cuma jalan. Kita guan sekelem. Yung bumi minang pun gandang murku katepat. Berai muka klin panto breh di luar mang emed nantu. Bari paroman katemong bangun ucapu. Hus mang emed asup muturkan bimimi kajero imah gukgek dari. Leguk mang emed minum kabeneran ay gelas kosong jeng kabeneran. Ayat teko di naluhur meja asa disadiaan teh sanyang. Selengun kena kue am di dahar menicat samungilan. Gening mani peting tekunan naon mang emed. Susah mobil macak mang kesuntaran tekanya. Alhamdulillah lancar mu. Nanaon gitu. Bumi menyusul. Omongan mang emed nutek kebat. Di barung kurasa panasaran maneh nanutut suku. Kamang emed maya harupinan. Aduh. Kunanya bingung ngerang kenana abidahin. Mang Emed memang katemong bangun bararimu pipikiran anak. Maneh na anggur ngeluk tungkul. Namanya kudu bingung-bingung Mang Emed. Toko kaya terangkan. Sajelasna, sajentrena. Ulah nu disumput salinung. Ulah disinang siloka Mang Emed. Nah namang kajalian naon di ditu tecek terangkan. Bumi bagi tambah penasaran. Itu bilogan babaget. Ker ewa. Ke ayak su. Oh ewa. Ayot ewa tete ayak. Angkat kemana sih? Tidak ada berbeda kemana-kemana nama. Pada selama yang angkatnya sih? Mesti berangkene ongkau kehelep. Dah tadi-kadi ayah Sukma. Dan Sukma sih. Dan Sukma cici ulur sih putranya Mahdira sih. Madak-nadak ratung tutungulan jajantung Mang Emed harita. Benar jang Sukma etate uyahan sama kejengrek ngalamar segala kasih nyanyi. Kukuhwe ku bapak na budak tuh ditolak. Itu pantas boga minat ku kajal mapantar kitu atuh. Eueuh teu kaboga taya kagadang. Najan nya ai kami mah nya teu amak teuing batal jadi anak deuring mah. Tapi keukeuh da bapa na mah teu satuju atuh. Duh, udan teh kumaha jeung? Mang Emed nepi ka olohok beungeun. Teu ku kumaha ngancuk mah diusir. Diusir ku bapa na Yanti disia-sia samalah mah. Tanongkologa da atuh mumul balik. Asar we teu gableg ka era teu ngakur ka kujur jelema teh. Jadi ka kiduna sim pada ayeuna mah. Tos teh jaman dikakeun urang kaliku jalan dipaksa-paksa teh. Kadu teh dipisu ka teh dicarek-carek padahal mah silih picak cinta kitu. Jempe lah make jeung ngomong kitu sagala digan heueuh we. Bumi nyentak ka Mang Emed. Cenah punten. Lain budak leutik kami ge teu perlu dipapatahan ku maneh si Emed. Imah sim sim kan we bili aya nu matakna sim kitu. Utamina mah ketuan putra, mana ayina ya? Nyanyian dina, bila ayah di jero kamar. Mereka kati lu peting, ayah nanti numpi nanti. Bingung kuguge. Karena karunya malah sanya nama tu naon-naon. Kawin kasuka oge, asal bener-bener bager. Tapi apaan keke, salaki kuring mah. Bapak na budak, hayang ngawinkan teka cek bulan. Aduh. Ini nyanyian di gedamang, sih. Makan perantau sobrang, makan ketuan kudu. Zaman nanti ngalam angin lagi, dia buat kamar, sih. Nanti khawatir itu ke putraan hiji-hijina. Sangat kolot nantinya ke anak Emed lah imanehnya. Sebab juga dia ngepangan ini gini. Menawih itu saja ayah keluar khawatir itu langsung aja. Jumang Emed nangtung terus muruk karena pantok kamar Neng Yanti hari tetap para warga. Pantok diketrokan. Mang Emed keketrokan pantok maripokan. Neng? Neng? Padahal ngangun mang. Kalau Neng Yanti baringin seluk ceri. Bia maneh na ngadenge karena naon jadi bahan obrolan antara nu jadi inung. Minung na jeng Mang Emed muka keredakan pasti badung. Muka padana nih, cik. Mungkin ayah nyepangan gak nih, cik. Pakat mungkin wayana mau hati asa, ma. Ih, sini ulah. Ulah mau mau emang, nih. Tidak mau ma. Nyah, kak nyengke, cik. Pemiknya gak nyah, kak abdi merit, ma. Mau kersa di piwaran kak Bandung, kok apa. Iya, mang mah tewasa ibu pang karena piwarangan matuan ramah matu nenek. Mungai peribahasa sih. Kita mungi bibir samung leme, kun suku samung lengkah gitu. Bila sirai hutan, bang merangkan anggur nenek. Kan ayah mang ngebali sembilan kali nenek sih. Ayah namang kajabi pemekang Sukma. Mungi abdi bakal keluar, terus mang lah antep abdi mah. Ulah diganggu, kan mungi abdi mah cina jong-jong kelebu. Bina sagara kasebih lautan katunggaraan mah. Kadenge jentre para wargi sadaya. Yanti harita ngagukuk cerik leuwih tarik batan tadi. Bu Mimi ngarasa teu tega ngadenge omongan jadi anak dulu.
Ngarasa watir ngedengit ciriknya jadi anak bangun anukannya nyeri anak. Kukituna manina cengkati na diukna nyampurkin kajigirin mangene. Nyai, ibu, tega ibu misahkan abdi di Kang Sukma. Cik Neng Yanti di jerok kamar. Suara haros-haros bangun tunangan. Itu nama pantas lantaran Neng Yanti. Kekararaban sangu gis 2.20 tingkat ilu peting hari. Nasohela perawani nasohela. Sudah hidup, sok bukakan pantau na ibu reka jero, rekan turun daharen, sok karunya ibu makan nyai. Senos dipaksa kumaha ge, senos diolo-olo kumaha ge. Aduh mangawa kaluar ti jero kamar, rupka ira oge. Sagajan aya Kang Sukma mah. Mumimi nepi ka nyurucup jeung cimat. Harita ngadenge omongan nu jadi anak kitu para wargi tetela. Tengkuh dina pamadeganana, teu bisa dionget-onget, teu bisa ditawar-tawar. Cik paribasana keungut kalinduan kejebak keaminan perkara yang tiharita kolayong muru doi akana pangdiukan anak satengah mubutkin bujur kena luhurin korsi bumi ngarahuh lambat nakaranya ketu demang eme katempona bangunu pohara bingung gawenangan melenguk ketungkul bari dina tungtung hatena namang eme ngarasa karunya ngarasa watir kanen yanti nanyak itu ngingetkin diri nama tibang saurang badega. Bisa ngajar kumaha kaya kakuatan naon-naon. Mungarita oge upamana mengarukan kajura gandula. Mang Emet yakin mua ayah kata kakasan puluh ayah hasil. Nah, itu kaya kekeh bingung kami tadi oleh Emet. Nah, jadi akalnya sun agan. Dua tijang Sukma itu yang kaya terus dikakun pan beres gitu. Perkawis rejeki-rejeki gitu harta banat dia sengsurkun. Jangan jalan aku milik, masih juga tidak aku atuh. Dan suka berkumpulin alim halamu. Sampai naga sekaungan bojong sih. Umum, bakal getol kena damal agar. Cik Mang Emet nyerita daria. Nyaita atulah, yang kekewe apana. Selaki kuring mahal, iya bapana budak, kisah tujuh. Kering ketang keharif nama, kumah hasil nanti Bandung mah. Kacang Mang Emet kaburu ngawalon, kena tananya tibu ni. Gerung diburuan gedung e-mobil na gerung jep bumi mijeng Mang Emet jempe nyerita. Sigana mah durungan mah ayah. Bapak na budak sama Emet. Semua. Ayuh miwengi inuan sirin angkat-angkatan boleh. Iya. Tuh ingat tuh etal. Garasi nabi si menet terbukakan mang. Kuring mereka nyadiakan hulet cahit ya. Enggak sih. Mang Emet dari tangan lewas kahari kebat muru kaburuan.
Nyampirkeun juragan Dulah nu harita kakara turun tina jero mobil. Tetela mobil geus asup ka garasi, kabeneran geuning garasi teh pantona muka teu dikunci. Harita Mang Eme jeung juragan Dulah asup. Mang Eme jeung juragan Dulah asup ka jero imah. Geus mira balik med. Mun gimana gan? Mang Emed balik tumanya jabati heran kada nampo dunungan bangun anu lungse. Jalan-jalan arai di Bandung ai. Mang Emed, mun kawe di Bandung geus ngungkeun aku abdi. Bae juga kan siga aya sih. Aku mari jadi. Saurna mah juga teh keluar luar sih. Mun mali nama ku abdi di bari tepangan teh kalebet alimun sih. Pada lebih san budak dinya. Juragan Dulah tutup gendeng. Kukulutus dari medenghang ngarasa keheul ku pamolah nu jadi anak. Barang asup ka patengahan ka sampak bumi keur ngahuleung. Bangun bara ringung pipikiran diuk dina bangku tinangna. Bukgek Mang Eme jeung juragan Dulah diuk di dinya. Baripok juragan Dulah nyarita. Kumaha yeuh di teh? Arwah ngaran maneh mun kaluar-luar acan ti jero kamar. Kumaha ringung? Bumimi dina nyarita bari jengduhlah sagala loba kabingung. Jadi ti samiangna kami tadi teu kaluar-luar. Nah, kami da mida teuing bantangul teh nya. Bubu eta apana? Bubune bubu kumaha? Juragan Dulah api-api nu can ngarep kana omongan pamajikanna. Lantur kahayangna pura-pura bodo sagala teh. Pemimpin maksa juragan istri mah atau suhaid neng teh kakun kajang syukma suna agan. Cik Mang Emed, red deka juragan Dulah jeung ka bumi. Cik Mang Emed, agan. Benar? Najan kumaha. Kami molek nganter karep nu jadi anak nu patokang tong. Tonja iya jeung ayang kami. Tetap si Nyai kudu kawin ka cebulan. Teh, sedikit. Kami mati satuju buka minantu ka bandara si Suma. Atos nase. Dewi kadieula para mitra carios nyambung nu judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal. Dina judulna ge bos Duriat Kabawa Ajal teu perwargi. Kumaha terus ni dongeng mangga duh mangkaning panjang. Ayeuna mah nembe bagian ka 11 wah panjang keneh. Mangga sanes kirang sono para mitra sapunya repegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permus.